gadang wargi nu hempak berbayangse. Calon panganten katut alitanana parantos aya di sabudeureung urang sadaya. Sumangga urang sami papak romandaria walai geser juru payung jempong gawak mugi tatan-tatan sabakta sepurati rumi aga urang mapak tatamu aku mapak calon panganten dina wanda parahyangan nudi garap uling bung sedih sadewa di dusun Sukadana desa Sukadana kecamatan Copreng dikawita.
terima. Ah.
Bunga kumaha? Oh, pandi dia ada urang loba ngumpul. Oh, gitu. Malah pupuh bubengkon oge aya. Aya bapak lurahnya. Mohon apa? Ditambah tamu sumping bae. Tah kitu. Heeh. Nu caketna nu tepih. Kulantaran euing bunga poe ieu. Kumaha kitu, Bang? Aye hayang hareng kene, gay hareng. Oh, hayang kaul sok atuh, Bang. Kasep orang kalabat tiap kasep.
sawangan pinuh kaheman asih mangga gerak tampi ikalungan bunga tawis pangbagian. Kursi anu dina tepih ngapain ke tadi ya.